أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ المؤلف العارف بالله الشيخ عبد الرحمن الأخضري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله البديع الهادي إلى بيان محيا الرشاد أمد أرباب النهى Bismillahirrahmanirrahim. Aqulu ibtada bil basmalah. Ay bismillahi la bi ghairihi ar-rahmani ay al-mun'imi bi jalailin ni'am ay usuliha ka ni'matil wujudi ba'dal adam ila akhirih ar-rahim ay al-mun'im bi daqaiqiha ay furu'iha kal jamali wa kasratil mal ila akhirih. u'allifu hadzal kitab atau u'allifu hadhil mandumah. Nganggit kaula kana ieu kitab anu dinadhamkeun anu dinamian ku kitab Johar Maknun, ngamimitian kana kitab Johar Maknun dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah anu maha kasih sayang, maha pemurah, maha kasih sayang. Anu makna Ar-Rahman sakumaha anu tos ditakrir dina muqaddimah bismillah ay al-mun'im bi jalailin ni'am, Allah anu masihan nikmat kalawan nikmat anu ageung, seperti nikmat urang ayeuna di alam dunia sabada teu aya da lainna urang mah teu aya kari-kari diayakeun ku Allah, itu nikmat. Nikmat yang terbesar yaitu saat kita dilahirkan dalam keadaan Islam, dugikeun kain Islam, jeung nikmat sempurna adalah wafat dalam Islam. Ar-Rahim ay al-mun'im bi daqaiqi ay furu'iha. Ajengan musannif ngamimitian kana ieu kitab Johar Maknun dengan mengucap basmalah, elatna atau rahasiahna tingalina syarah Ittidaan bil kitabil azizi, karena mengikuti kitab Al-Quranul Karim. Al-Quranul Karim 30 juz 114 surat itu dimimitian ku Bismillahirrahmanirrahim, yaitu dina surat Al-Fatihah. Bahkan madzhab Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, bismillah itu adalah ayat setiap surat, ayat setiap surat kecuali surat Baroah. Sehingga dina mimitian surat maca surat Ikhlas bismillah heula, maca Fatihah heula. Hiji iktidaan bil kitabil aziz. Kedua, wa amalan bi khabari kullu amrin dhibalin la yudau fihi bi bismillahirrahmanirrahim bahwa abdan, setiap perkara dhibalin ay halin yuhtammu bihi syar'an, setiap perkara, setiap tingkah anu dianggap penting ku syariat Islam, anu dianggap penting ku agama, teu dimimitian ku bismillah pawa abtar lir sapertikeun hewan anu abtar putus daya buntutan. Maksudna sakumaha para ulama mufassirin, ulama muhaddisin, daripada pawa abtar atau fi riwayatin pawa aqta wa fi riwayatin pawa adam wal makna ala kullin naqisul khairi wa qalilul barakah. Simpulna setiap perkara anu bagus cek
teu dimimitian ku bismillah mangka itu kurang kabagusanana jeung saeutik kaberkahanana. Sedengkeun dina ngarang kitab atuh hayang loba kabagusanana, loba hayang gede kaberkahanana. Begitu pula urang ngaji, tujuan dunia pi akhirat hayang loba kabagusan, hayang barokah. Ilmu dengan manfaat barokah nuletik bakal jadi gede. Sehingga mulailah dengan bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin, cek dina hiji riwayat mah kullu kalamin la yubda'u fihi bilhamdulillah fa huwa ajdam. Setiap ucapan teu dimimitian ku lapan alhamdulillah mangka ajdam sami maknana mah ay qalilul khairi wa naqisul barakah, maksudna mah kurang kaberkahanana saeutik kabagusanana. Lalu bagaimana dalam satu hadis tadi nyaritakeun dimulai ku bismillah, hadis yang lain dimulai ku alhamdulillah. Wala ta'adzura fil amali bil hadisaini. Tidak sulit untuk mengamalkan dua hadis. Mana dua hadis? Hadis tadi pertama ngamimitian ku bismillah, lalu ku alhamdulillah, teu sulit dikumpulkeun we. Ngamimitian ku bismillah ibtida hakiki, ngamimitian ku alhamdulillah ibtida idhofi. Nganggit kaula kana ieu kitab Johar Maknun dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim nyuhungkeun dimampukeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala bari hayang dibarokahkeun ku barokah nyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahil badi'il hadi ila bayani mahyair rasyadi. Satacan ngabahas makna lapatna heula. Alif lam dina lapat alhamdulillah sakumaha tos malum kamari dina samsia dina ukudul jumat, yaitu benang alif lam lil istighraq, benang alif lam lil jinsi fi dimnil afrad, benang alif lam lil jinsi fi dimni ba'dil afrad, benang alif lam lil ahdi dhihni. Upami ngajumlahkeun kana lam lillah, lam dina lapan lillah na hiji, lam lil milki dua, lam lil istihqaq katilu, lam lil ikhtisas tilu. Berarti opat wajah alif lam dina lapan alhamdu kali tilu wajah lam dina lapan lillah, opat kali tilu jumlah 12 wajah ngalugoh alhamdulillah. Upami aya menyebutkeun ngan salapan berarti secara singkat. Kumaha upami menyebutkeun salapan kieu hungkul alif lam dina lapan alhamdu alif lam lil jinsi, kadua alif lam lil istighraq, katilu alif lam lil ahdi tilu kali lam dina lapan lillah tilu kali tilu jumlah salapan. Nah, jadi andai kata menyebutkan salapan wajah benar, menyebutkan 12 wajah benar. Ngan pedah aya 12 wajah mah ditafsir tina lil jinsi aya dua, aya lil jinsi fi dimnil afrad, aya lil jinsi fi dimni ba'dil afrad. Hakikatna mah kitu-kitu keneh. Ngan di antara lugah anu 12 wajah eta anu paling utama ngamakna anana saur ulama alif lam lapan alhamdu jadikeun alif lam lil jinsi, lam dina lapadillah lil ikhtisas engke utawi jinis puji iku tangtu kadue Allah, itu paling utama. Mubtadaun bila jinsin urifa. Alhamdulillah jenis puji, baik itu puji qadim alal qadim, mujina Allah kana datna saur Gusti Allah la ilaha illa ana, teu aya pangeran kecuali aing cik Allah, fa'budni ibadah sia ka aing. Eta qadim kal qadim, Allah ngalam kana datna Allah. Kadua puji qadim alal hadis, mujina Allah ka makhlukna, seperti muji Allah ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
mujina Allah ka para nabina, mujina Allah ka para rasulna, bahkan memuji Allah ka para awliyana. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Pujian Allah. Puji qadim alal hadis 2. Katilu puji hadis alal qadim, yaitu muji makhluk ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Seperti orang subhanallah, alhamdulillah, termasuk la ilaha illallah. Kaopat puji hadis alal hadis ngalem makhluk Allah ka makhluk Allah, kayak orang ngalem ka sasama. Seperti cik santri ka santri mangeta mah bageur taat aturan, rajin, eta hakikat nama ngalem ka Allah. Alhamdulillah. Jadi anu dikumpulkeun dina bait qadimun li qadimin, qadimun li hadisi, hadisun li qadimin, hadisun li hadisi. Puji qadim alal qadim, muji Allah kana datna. Puji qadim alal qadim, muji Allah kana datna. Puji qadim Alhamdulillah, segala puji khusus hanya untuk Allah. Ayeuna ngaran alhamdulillah puji lugatan, aya puji cek lugo, aya puji cek istilah, sakumana syara. Alhamdulillah lugatan huwa sana'u bil kalam alal mahmudi bi jamiri sifatihi, ngalem ucapan kanu dipuji. Seperti orang nyebutkan alhamdulillah dengan nyebutkan sifat-sifat anu bagus, seperti Allah ta Rabbil Alamin, Allah ta Rahmanir Rahim, atawa orang muji eta maja ajaidunil fadilu, datang ki Zaid anu istimewa, al hadi ku anu cerdas. Eta ge muji cek luga mah setiap-tiap ngalem ku omongan nyaritakeun sifat-sifat baikna itu muji ngalem. Ayat puji cek istilah fi'lun yunbi'u an ta'zimil mun'imi bisababi in'ami, perbuatan. Nah kalimat perbuatan ieu baik perbuatan ucapan ku lisan atau perbuatan ku pagawean anggota badan ataupun ku kerteg hate. Jadi fi'lun sawaun kana qaulan aw amalan bil arkan, perbuatan, ucapan, tingkah laku, keyakinan anu muncul ku ngagungkeun ka Allah anu masihan nikmat, bisababi min amih, ku sebab Allah masihan nikmat. Urang alam ka Allah cek lisan alhamdulillah eta muji ka Allah. Pagawean urang dipake ibadah ka Allah, pake ngaji, itu ge muji ka Allah. Atau ku hate urang, kertek hate urang, alhamdulillah, itu ge muji ka Allah. Di fi'lun didinya lain ku perbuatan fisik unggul. Fi'lun sawaun kana dalikal fi'lu qaulan bil lisan, baik ucapan dengan lisan atau perbuatan ku anggota badan urang atau ku nyata keyakinan hate urang. Kertek marfudan bil jinan. Anu tadi disebutkan bahwa puji cek luga as-sana'u bil kalam, cek istilah fi'lun yunbi'. Nah, upami muji mah cek istilah
fi'lun yunbi'u an ta'zimil mun'im bisababi in'amih eta upami ku syukur mah kakarak makna syukur cek lugo. Jadi tahapan syukur lebih tinggi daripada tahapan puji. Wa makna syukri lugotan huwa makna hamdi istilahan. Makna syukur cek lugo adalah makna puji cek istilah. Ngan peda bi ibdalil abdil hamid bisyakir. Jadi berarti setiap tiap puji cek istilah mangkat cek syukur mah kakarak makna cek lugo. Naon ngaran syukur cek lugo? Ucapan, perbuatan, keyakinan anu muncul ngagungkeun ka Allah. Nah eta ngaran syukur. Disebut puji cek istilah, disebut syukur cek lugo. Lalu naon ngaran syukur cek istilah? Wastilahan sarful abdi jami'a ma an'amallahu bihi alaihi ila ma khuliqa li ajli. Nasorkeun hamba kana sakabeh nikmat Allah. Sakabeh nikmat Allah anu dibikeun ka urang ditasorupkeun pake keibadah karena Allah. Urang dibere badan urang pake ibadah ke Allah. Urang dibere sehat, kesehatan urang dipake ibadah ke Allah. Urang diuji ku sakit urang dipake sabar, itu berarti li ajli. Dibere harta ditasorupkeun karena jalan dipikarido ku Allah. Pakai nyeta zakat, pakai sodako, pakai infak, pakai ngabantu fakir miskin, janda jompo, yatim, duafa, orang-orang kena bencana. Harta anu digunakan di jalan eta berarti dipakai syukur ke Allah. Sedangkan Allah geus janji la in syakartum la azidannakum. Demi Allah, jika kalian bersyukur terhadap nikmat Allah maka pasti Allah ditambah. Tadi semua yang diberikan oleh Allah kepada kita maka digunakan untuk ibadah kepada Allah semata-mata mencari ridha Allah, maka itu disebut syukur cek istilah. Sifatna Allah al-badi' disifatkan kuki musannif al-badi'. Nah, lafaz al-badi' ieu disebut bade bara'atul istihlal. Tingali ditungtung tu di luhureun bet amad da arbaban nuha. Wa fi dzikril badi'i wa bayan. Nutur lafaz al-badi jeung lafaz al-bayan tu. Al-badi ilhadi ila bayani. Di muqaddimah ajengan musannif menyebut lafaz al-badi jeung menyebut lafaz bayan. Ieu disebut bade bara'atul istihlal. Naon ngaran bade bara'atul istihlal? Wahia ayyan kural mutakallimu fi awwali kalamihi ma yush'iru bi maqsudihi. Ngaran bade bara'atul istihlal itu adalah si mutakallim nyebut di awal kalamna nyebut lafaz anu mere nyaho kana maksud. Nah, ayeuna di awal kalam nyebut al-badi jeung bayan mere nyaho kana maksud ieu kitab rek ngajelaskeun ilmu badi ilmu bayan. Seperti dina sulam alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri di arbabil hijab. Nataij jamak natijatun nataij. Oh dina mantek ieu rek ngajelaskeun natijah. Bade bara'atul istihlal. Atawa dina sakamari ngajina kudul juman qalal faqiru abidur rahmani alhamdulillahi alal bayani. Lapan al bayan itu bade bara'atul istihlal. Jadi setiap si mutakalim, ai mutakalim mah imma tukang khutbah ceramah, wa imma orang ceramah di pernikahan, wa imma mutakalimna mah nyata pengarang kitab. Di awal kalam nyebut lafaz anu mere nyaho kana tujuan, seperti rek ngabas pernikahan alhamdulillahilladzi ahallan nikah, atau seperti rek ngabas tentang ibadah haji jemua alhamdulillahilladzi aujaba lana al-umra alaina hajj wal umrah. Atau ayeuna di bulan Rajab rek ceritakeun tentang Isra Mi'raj dina muqaddimah alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihil mustafa
Laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, berarti ieu kiai rek ngabahas tentang Isra. Nah eta ciri sebagai manusia ahli ngaji bade baraatul istiqlal. Allah Subhanahu wa taala al-badi' anu menciptakan. Nah al-badi' yang lina sarah dina hasya ayat nasara Muhammad Al-Juddin Abdul Salam, menciptakan tanpa contoh, ngadamel tanpa contoh, seperti Allah nyeun langit jeung bumi teu nyontoh ka saha. Bener al-badi', Allah yang menciptakan sesuatu yang antik. Antik ya karena teu aya contohna. Bari sifatna Allah teh al-hadi ila bayani mahyair rasyad, anu nuduhkeun kana jalan anu jelas. Allah anu nuduhkeun kana jalan anu pertela, yaitu adalah agama Islam. Nikmat besar lahir dalam keadaan Islam, hidup bersama agama Islam, dan sempurna nikmat ketika wafat di dalam Islam. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. Amada arbaban nuha wa rasama samsal bayani fi suduril ulam. Amada yaitu makna amada imdad. Al-imdad yaqta'ul madad wa huwa az-ziyadatu fil khairin. Al-madad tambah-tambah kebaikan. Allah Subhanahu wa taala anu menambah kabagusan arbaban muha ka para ulama anu ngabogaan akal sampurna. Anuha jamak nuhyatun wahyal aql. Kunaon akal disebut nuhyah li annahu yanha 'anil fahsya wal munkar kama fi tafsir. Daya dina sarah. Disebut akal itu nuhyah karena akal itu yang anil fahsya wal munkar, mencegah tina perbuatan keji dan munkar. Beda jeung nafsu. Nafsu mah ya'muru bil fahsya, hayangna keji, dolim, munkar, maksiat. Upami akal anu sampurna yaitu akal anu mencegah tina perbuatan fahsya wal munkar. Sehingga Allah Subhanahu wa taala anu menambah kebaikan arbaban muha ka para ulama anu ngabogaan akal sampurna. Waros sama syamsal bayan satacan makna bahas lafaz sebagaimana takdiran tadi. Syamsal bayan idopat malapad syamsu kana lapad al bayan disebut idopat musabbah beh kana musabbah. Anu takdirna waros sama ilmal bayani alladhi wa kasamsi. Allah Subhanahu wa ta'ala netepkeun ilmu bayan bagaikan matahari fi suduril ulama, di dalam hati-hatinya para ulama. Jadi disarupakeun ilmu bayan kana matahari. Dina wajah samanan bijami anna kullan minhuma yadharu bihil ghaib. Dina jihad jami atau wajah sabah pada menjelaskan yang lain. Poek mongkleng buta rajin tipe tinjol mata poek jelas, semuanya jadi jelas. Begitu pula ngaji tafsir, ngaji hadis sulit, tapi dengan paham ilmu bayan jelas. Oh iya teh makna majad ieu. Oh iya teh makna hakikat. Oh iya makna majad. Kanyahoan kitu tuh ilmu bayan. Iya kadang-kadang loba ngacona jelema zaman kiwari nafsirkeun Quran jeung hadis teu ngaji ilmu bayan-bayan aca. Akhirna ngaco jadi aliran sesat. Hiji tah tasbih berarti dina samsal bayan didinya idopat lil bayan, idopat nya eta idopat samsu kana lapat al bayan, idopat musabah kana musabah, maka disebutkeun tasbih balik. Kumaha tasbih balik dina jarmat mungkin payun wa ablagu tasbih ma minhu
wajhun wa alatun yadihi ma'urib. Disarpakeun ilmu bayan kana matahari dina pada ngajelaskeun mimma yahdabilogat ngajelaskeun kanu saja. Ilmu bayan ngajelaskeun kana makna-makna anu sulit, matahari ngajelaskeun kana perkara anu teu jelas. Ditutur musabah anu disarupakeun mana al bayan jeung musabah bena ge aya asam su dibuang para tasbih jeung wajah sabah maka disebut tasbih balik sampai sareng bahasa di Barzanji anta syamsun anta badrun anta nurun fawqan nuri anta iksiru wa ghani anta misbahu suduri. Anta samsun, engkau Rasulullah bagaikan matahari. Anta badrun, engkau Rasulullah bagaikan bulan purnama. Jadi tasbih balik hiji dua dina lapad samsal bayani bisa jadi istiarah tasrihiyah asliyah. Di mana menangna? Karena nu dimaksud kulapad samsu itu adalah qaidah ilmu bayan. Karena gimana nak? Waros sama samsal bayan. Allah Subhanahu wa taala netepkeun qaidah ilmu bayan bagaikan matahari. Jadi syamsa ay qaidah ilmil bayan, qaidah ilmu bayan bagaikan matahari. Berarti lapan samsun dijadikan istiarah. Tinggal lapan samsun. Lapan samsun teh isim jinis. Sedangkan di mana-mana istiarah berjalan dengan isim jinis disebut istiarah asliyah. Tangkan dina Samarqandi. Al-faridatu saniyatu in kana al-mustarul ismat jinsin ay isman ghairu mustaqin fal isti'aratu asliyah. Atawa anu cek dina qaidah fa in jarat bi masdarin au jamidin asliyatan wa tamid. Apabila istiarah berjalan dina masdar jeung isim jamid maka disebut istiarah asliyah. Sedangkan samsu di dalam isim jenis. Samsu, qamar, isim jenis, asad, isim jenis, maka berarti istiarah tasrih asliyah. Takriran nanas, aku manu tadi kantun baca jang kuzwini. Wa tasbihuhu ayyuhal jumbihat wahidatu ilmil bayani bisyamsi bijami anna kullan minhuma yadharu bil ghaib tubiran musyabbah wa huwa asyamsu wa kutiba minhu musyabbah wa huwa al-qa'idah wasnu'ira allati dallatu 'ala al-musyabbah bil musyabbah 'ala sabilil majazil lughawiyyi mufradi bil isti'arah at-tasrihiyah bil asliyah at-tahqiqiyah. Disarupakeun qaidah ilmu bayan, qanun ilmu bayan, dhabit ilmu bayan disarupakeun kana matahari. Dina pada naon bijami anna kullan minhum yadru bil ghaib dina wajah sama pada menjelaskan yang lain, ngebrehkeun anu saja. Matahari ngajelaskeun anu poek jadi caang dengan datangna matahari. Ilmu bayan menjelaskan mutlakul kasbi, bisa ngajelaskeun lapat anu sulit ngamanaan asobiahum jadi di mana anami jaa rabbuka jaa amru rabbika. Bayan ilmu bayan anu berguna di ditu. Ditutur musabah be anu disarupaan yaitu lapan samsu dibuang anu musabah disebut qaidah da aya qaidah moe anu ge lapan samsu. Disdarakeun lapan nudukeun kana musabah be samsu kana musabah lapan qaidah netepan kana majaz lugawi mufrad bil isti'arah tasriyah asliyah tahqiqiyah. Disebut majaz kullu kalimatin mustamalatin fi ghairi mawdi'at lahu li'araqatin ma qarinatin mani'atin an iradati anu cek qaidah majazuhum disebut lugawi sebab majaz teh asalna dibagikan opat. Sakumaha hakikat kan opat.
hakikat lugawiyah, hakikat syariah, hakikat urfi urfan aman, hakikat urfi urfan khasan. Begitu pula majaz. Majaz lagi aya majaz lugawi, aya majaz syar'i, majaz urfi urfan aman, majaz urfi urfan khasan. Kilahuma syar'iyyun aw dimaksud lugawi sebab dina majaz ahli bayan dimaksud majaz lugawi berdasarkan kaidah wa hiya majazun disebut mufradna dina majaz juga mufrad sebab dina majaz lugawi tadi dibagi aya majaz juga mufrad aya majaz lugawi murakkab anu dina bed qad yaji'u mufrada wa qad yaji murakkaban fal mubtada mufrad bil isti'arah. Nah, disebutkan isti'arah sebabnya mufrad dibagi aya mufrad mursal aya mufrad isti'arah tergantung alaqah. Lamun alaqahna teu musabahah maka disebut majaz mursal sebab di dieu alaqahna musabahah antara qaidah ilmu bayan jeung samsu teh bijami anna kula min mayan harbihil goer munya alaqahna teh musabahah di mana-mana isti'arah anu alaqahna musabahah maka disebut isti'arah fa in takun ulqatul disebutkan tasrihiyahna sebab ditutur musababah dibuang musabah di mana-mana istiarah ditutur musababah dibuang musabah maka disebut istiarah tasrihiyah cek qaidah. Disebutkan asliyahna di dieu ku sebab mana istiarahna lapan samsun isim jenis di mana-mana istiarah berjalan isim jenis atau masdar maka disebut istiarah tasriyah asliyah anu cekna masamar kondi in kanal musta'aru isma jinsin ay isman ghairu mustaqin tal isti'aratu asliyatun cek yor maknun wala tuduin dua tah tasbih balik istiarah tasrih asliyah tilu dina samsal bayan bisa jadi dina samsal bayan aya istiarah bil kinayah jeung istiarah takhyiriyah di mana dasarna lapan samsal bayan bisa jadi istiarah bil kinayah ditinggali tina isnad waros sama samsal bayan isnad tegetkeun isnad dina be naon ngaran isnad al-hukmu bisalbi awil ijabi isnad. Nah isnad nalapan samsu kana lapan al-bayan isnad badan akli matahari ilmu bayan kalimat matahari ilmu bayan itu isnad badan akli da matahari mah lain kana ilmu bayan biasana matahari mah nempelna selalu jeung nahar siang. Nah kari-karinya isnad jeung samsu kana lapan al-bayan berarti termasuk kana isnadu sya'ila ghairi mahwala ngaisnadkeun hiji perkara kana lain pikudueunana dan isnadna samsu mah asalna kana naon nahar sanes kana al-bayan sedangkan cek qaidah di mana aya isnad majaz akli mangka sok aya istiarah bil kinayah di mana aya istiarah bil kinayah maka sok aya istiarah tahyiliyah walaupun engke dina Samarqandi disebutkeun ieu qaidah hanya qaidah aglabiyah atau cek kudul juman hanya qaidah aglabiyah karena macet dina ambatan Rabiul Bakla istiarah bil kinayah. Nah, otomatis di mana-mana aya istiarah bil kinayah dirinya aya istiarah takhyiliyah bahwa cek khayali Imam Sakaki ilmu bayan itu ada matahari bagaikan mataharinya siang yang bukti yang fakta.
Jadi sabaraha berarti aya 4 tos takrirna tadi atas. Hiji tasbih balik, 2 istiarah tasriyah asliyah, 3 istiarah bil kinayah, kaopat istiarah tahyiyah. Nah, aina fi suduril ulama, sudur jamak tina sadrun, ai sadrun teh dada. Nu dimaksud di dieu lain dina dadana ulama, dina hatena ulama. Jadi netepkeun Allah kana ilmu bayan bagaikan materi fi suduril ulama, di dalam hatinya ai latifah, lelembut atau hatinya para ulama. Jadi sudur asal makna mah anggota khusus yaitu dada, nu dimaksudkeun qulub. Berarti kalebet kana majaz mursal min itlaqil mahal wa iradatil hal. Nu dicapkeun tempat urang Ciamis, mahal dada. Nu darekeun hal anu manggon dina dada yaitu hate. Utliqas sudur alladhi wal mahal wa urida bihi al-qulub alladhi huwal hal. Majajan lugawiyan mufradan mursalan min itlaqil mahal wa iradatil hal. Warasama samsal bayani fi suduril ulama, jeung netepkeun Allah subhanahu wa ta'ala kana ilmu bayan bagaikan matahari dina hatena para ulama. Begitu pula mudah-mudahan Allah netepkeun deui ilmu bayan kana hate urang, amin ya rabbal alamin. Fa absaru mu'jizatal absaru tinggalina salah akulu alfa'u tafriyatu. Pak dina lapat absaru itu pak tafriyah. Sedangkan naon dhabitna qaidah pak tafriyah ayyakuna ma ba'dal fa'i makluman mimma qablaha aw natijatan lah. Lapat anu sabada fa mana absaru kudu maklum tina sameme kudu maklum tina rasa samsal bayan atawa ngajadi natijah. Tingali ku anjeun tadi rasa samsal bayan aya sabaraha majan? Sabaraha majan tadi? 4. Berarti dina absornya ayat tafsiran jadi 4. Pertama, jadi itu kullama rasamallahu ilmal bayani alladhi wa kasamsi fi sudril ulama la absar mu'jizatal Qur'an. Jadi itu keur isnyata tasbih balik. Kullama rasamallahu samsal ilmal bayani alladhi wa kasamsi, tasbihna ada balik. Maka la absaru mu'jizatal Qur'an. Lakinil muqaddam haqqun fatalika dari hiji. 2. Di luhur tadi benanan istilah asliyah. Mungkin kieu jeung kusini kullama rasamallahu ta'ala qaidata ilmil bayan alladhi hiya kasamsi kakarak la absaru mu'jizatal Qur'an wadihatan bisatil Qur'an. Lakinil muqaddam haqqun fatalika dari 2. Tiluhuran katilu istiara bil kinayah. Berarti sami kullama rasamallahu ta'ala. Nah, tadi di luhur isnadna samsat teh kudu kenal bayan kudu nama kana naon? Kana anah. Maka jadi istiara bil kinayah. Berarti tafriyah anu kairu jadi istiara kinayah. Bahasana kullama rasamallahu ta'ala ilmal bayan